Dongeng aya kiai jadi DPR haju berjamaah salat. Nu berjamaah na aya TNI atuh karena di kiai, polisi, hakim, jeung murid-muridna. Nyana kan imam. Bisaan bae Gus Dur ieu ngaranna. Almarhum almaghfurlah. Begitu nyana jadi imam tegep. Terus ruku menang 2 rakaat. Aya kadangnya suara tit. Bom. Itu Masya Allah. Terus we salat. Beres salat kan lain wiridan nyana. Nyana nanya, siapa tadi yang kentut? Siapa di antara makmum yang kentut? Ngaku. Ayo cepat. Kalau kentut ngaku. Jangan sampai gak ngaku. Ayo siapa yang? Lantaran bae nu ngaku, polisi nangtung. Saya polisi. Kemudian dia hakim, saya juga hakim. Coba segera. Siapa yang tadi kentut? Ngaku. Nu ngaku. Cek polisi, hai sumpah. Sumpah seorang-seorang. Hah? Demi Allah saya tidak kentut. Ini demi Allah saya tidak kentut. Ini demi Allah. Jajaran kahiji disumpah kabeh. Jajaran kedua, demi Allah saya tidak kentut. Jajaran katilu gitu kene. Tidak ada yang kentut ini cek polisi. Ulah-ulah imam. Akhirnya imam ditanya, Pak Kiai, mohon maaf, ini semua siap sumpah semua. Dia berani sumpah demi Allah tidak kentut. Bagaimana Pak Kiai? Kiai kentut apa enggak? Enggak, sekarang ini yang lain mah tegep-tegep demi Allah tidak kentut, demi Allah tidak kentut. Bagaimana Kiai? Ya, demi Allah lah, saya juga enggak kentut lah. Horenganan imam nu itu. Tah, jadi imam nu baheula tegep teh ya. Kuari mah barang jadi DPR nyana bisa membohongi diri. Jadi kuari mah demi Allah lah enggak juga saya juga. Beda kan imam mah demi Allah saya tidak kentut. Demi Allah saya tidak kentut. Imam mah sama enggak lah. Polisi kan caho. Yes, iya itu kan jadi banyak setan hitut. Tuh kan kanyahoan. Nah, ieu mah dongeng Gus Dur bisa jasa maksudna lain naon. Kiai ketika eureun jadi kiaina jadi DPR bisa membohongi diri, sumpah geus ngabohongan diri sorangan. Penggalian diri da nutup boro-boro jang batur, mana nu percaya kuari ka kiai nu aya di DPR tek tek ceuli. Mana nu percaya kuari ka kiai nu aya di MPR tek tek ceuli. Sebab lawan Gus Dur geus ngagambarkeun model tadi. Nyana nu hitut, nyana nu sumpah. Enggak lah, masa saya kentut. Padahal heuh jadi itu. Itu ya. Eta sebagai gambaran. Teu kudu di DPR bae. Di MUI ge sarua, teu kudu di MUI bae, di tukang kebo ge sarua. Sarua lah. Pokona mah tukang karung mah teh biangna teh mah. Biang bohong teh mah. Ya Allah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.